kana hanca anu terakhir nyaeta tajibut taubatu minadz dzunubi, wajib tobat tina pirang-pirang dosa. Sabadana kamari nyarioskeun tentang pirang-pirang dosa badan anu dilakukeun ku urang, maka pasal anu terakhir teh nyaeta wajib tobat tina sagala rupa dosa anu paparantos dilakukeun ku urang. Mangga tingali kitabna halaman 85. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun dupi hiji pasal tajibut taubatu, wajib naon at-taubatu tobat minadz dzunubi tina pirang-pirang dosa fauran sapada harita alla kulli mukallafin ka saban-saban jama mukallaf wahia ari disebut tobat teh nyaeta annadamu sedih wal iqla'u jeung teu ngabalikan deui kana dosa wal azmu jeung azam ala yauda yang mau balik deui si jalma ilaiha kana itu dosa. Wal istighfaru jeung istighfar wa in kana adzanbu sok sanajan dosa teh tarku fardin eta ninggalkeun kafarduan kodoan ku cara ngodoanana au tabi'atan li adamiyin au tabi'atin li adamiyin atawa dosa nu berkaitan sareng anak Adam qadahu mayarna au istirdahu atawa menta ridona sakitu sok diamos. Mangrupakeun hiji kawajiban pikeun jalma anu parantos ngalaksanakeun dosa nyaeta ngalakukeun naon? Tobat. Tobat teh artosna balik deui kana bener. Iraha tobatna fauran sabada urang ngalaksanakeun dosa. Memang nu ngaran dosa itu senantiasa membayangi kahirupan urang. Sabab nu ngaran dosa eta teh keteledoran urang dina ngajaga kataatan urang ka Allah Subhanahu wa taala. Setan berusaha supaya jelema teh tergelincir kana naon? Kana dosa. Saha-saha oge digoda ku setan. Boro-boro urang sebagai manusia biasa anu rapuh. Cacak para nabi oge aya anu digoda ku setan. Bahkan Nabi Adam nyalira nu ngagodaana ge nyaeta iblis langsung rajana setan. Ari iblis mah rajana setan hiji. Teu loba iblis maka dina Al-Qur'an bahasana ku iblisun daya jamana. Tapi lamun setan mah aya jamana syayatin. Lamun kitu mah setan mah loba. Setan mah bisa jenis manusia, bisa jenis jin. Ngan sadayana berafiliasi kepada iblis, kepada satu raja besar. Jenderal para setan adalah iblis. Iblislah yang berhasil menggoda Nabi Adam. Padahal Nabi Adam itu adalah seorang nabi. Dialah
orang yang sangat kuat, dan dialah yang paling hebat, paling mulia, bahkan malaikat sendiri kalah kemuliaannya oleh Nabi Adam. Tetapi berhasil iblis ngegoda Nabi Adam. Tapi sok sanajan iblis berhasil ngegoda Nabi Adam, sebenarnya itu berangkat tina dendam. Iblis dendam pedah Nabi Adam diciptakan ku Allah, dimuliakeun nepi ka sadaya malaikat termasuk iblis kudu sujud ke Nabi Adam. Padahal selama satu aca Nabi Adam aya, iblis adalah yang paling mulia di antara para malaikat. Dialah yang dimuliakan. Datang Nabi Adam, ku Allah dikurangan sujud ke Nabi Adam sadaya malaikat, maka iblis ngerasa terusik. Anjeuna bahkan wangkelan menantang ke Allah moal daek sujud ke Nabi Adam. Bahkan lain ukur nepi kadinya, nepi ka aya ku Allah dikutuk iblis teh yang anjeun teh menjadi makhluk yang rojim, yang terkutuk. Akhirnya mah semakin mangkal iblis. Keurmah keheul ka Nabi Adam. Gara-gara aya Nabi Adam maneh jadi tersisihkan, lain jadi makhluk utama deui, ditambah-tambah deui sebagai makhluk terkutuk. Pada akhirnya mah dendamna membara. Jadi ciri khas iblis adalah dendam. Sifat utama iblis adalah dendam. Lamun urang sebagai manusia ngagaduhan dendam anu dituturkeun teu daek dipareuman ku diri urang, maka urang teh termasuk jalma anu satu karakter jeung naon? Iblis. Karena dendamlah maka akan menjadi madarat dan akan menjadi sebuah kecelakaan dan malapetaka. Rata-ratanya nu ngaran malapetaka berangkatna tina naon? Dendam. Tina dendam. Dendam itu bisa dendam personal secara pribadi, bisa dendam komunal secara kelompok. Dendam pribadi bisa, dendam kelompok bisa. Dendam pribadi mah antar individu, tapi dendam kelompok bisa antar negara. Kan aya negara nepi ka ayeuna teu daek akur, mere Amerika jeung Iran berganti berpuluh-puluh ganti presiden oge teu daek akur eta negara teh. Berarti eta dendamna geus dendam komunal. Antara Palestina jeung Israel. Dendam komunal. Saha presidennya sudah mangkat jadi cager ganti presiden teh dan teu karena memusuhkan. Antara Korea Utara jeung Korea Selatan teu pernah akur. Terus we saha geus tilu ganti presiden di Korea Utara, sarua di Korea Selatan geus tilu kali ganti presiden, sugan geus ganti presiden teh bakal jadi akur, tapi anger we dendam. Itu dendam komunal. Sifat-sifat iblis nyaliara ke seluruh umat manusia, sehingga manusia timbul kekacauan gara-gara dendam. Cek iblis, walau nahum ajmain. Kusabab Gusti menyatakan abdi sesat, maka abdi bakal nyesatkeun seluruh umat manusia. Moal diwinci-winci hiji-hiji kabeh disesatkeun. Tapi iblis menyadari illa ibadakal mukhlasin, kecuali hamba Gusti anu ikhlas. Jadi hiji jalma anu teu bisa digoda ku iblis teh, teu bisa disesatkeun nya eta jalma anu ikhlas. Da berangkatna tina dendam mah biasana berangkatna tina naon? Tina leungitna kaikhlasan lain. Terus leungitna kaikhlasan timbul dendam. Tapi lamun seseorang ikhlas, dendam walau moal aya leungit. Leungit sorangan ku ikhlas. Jadi iblis akan sangat sulit menggoda dan mencelakakan orang-orang yang ikhlas. Kusabab gitu, naon sababna beragama teh harus mukhlisina lahud-din. Hanya kepada Allah kita beragama secara ikhlas. Ikhlas mah sosobatana teh jeung sabar. Bener? Sabar geula ikhlas heula.
Sabar bisa jadi ikhlas. Tina ikhlas jadi sabar. Dua sobat ketemu. Antara sobat jeung kasih sayang bersahabat enggak? Ikhlas, sabar, kasih sayang bersahabat enggak? Bersahabat. Eta sadaya sifat Allah, tingali. Sifat Allah yang pertama disebutkan di Al-Quran adalah Bismillahirrahmanirrahim. Berbagai surat apapun yang ada di dalam Al-Quran pasti dimulai dengan kalimat Bismillahirrahmanirrahim. Sungguh sangat penting sifat Ar-Rahman dan Ar-Rahim harus ada pada diri kita. Sifatnya da punya masa kumaha batur keheuleun lagi ka urang da moal matak dendam sabab berangkat rasa nyaah, rasa sayang, sakumaha batur dendamna ka urang. Jadi seluruh kejelekan itu akan hapus manakala ada 3 sifat di dalam seseorang. 1, sifat ikhlas. 2, sifat sabar. 3, sifat kasih sayang. Tak oleh puasa ayeuna kudu beunang 3 sifat eta teh. Sakali deh sifat ikhlas, sabar, kasih sayang. Naon sabab Nabi Muhammad berhasil di perjuangan sabar. Dia sebagai hamba yang syakuron, bersyukur, soburon, sabar, dan sebagai seorang yang mukhlisin, sebagai orang yang ikhlas. Teu aya geuneuh malut-mut dina hate. Tetapi itu semua perlu dilatih. Sabab setiap jiwa orang anger we aya sifat keburukan dina diri urang fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha. Setiap orang itu akan dihinggapi dengan sifat-sifat yang jelek, juga ada pada dirinya potensi sifat-sifat yang baik, takwa. Masalah muncul lebih besar sifat takwanya atau lebih banyak muncul sifat buruknya, itu bergantung kepada pemeliharaan diri kita sendiri. Mau memunculkan mana yang lebih banyak. Karena di setiap diri kita ada sifat yang berlawanannya. Di orang ayam ke sifat berehan, suka memberi kepada orang, ayam itu potensi sifat gitu. Karuniaan kabatur ayah, tapi ayam itu tegaan. Ayah oke. Masalah kita mau memunculkan tegaan anak atau memunculkan berehan anak itu bergantung kepada 1 adalah olah batin kita. Yang kedua mungkin juga adalah pendidikan, kemudian ilmu kita. Jadi harus ditopang semuanya dengan ilmu, dengan pendidikan, mungkin juga pergaulan. Maka pendidikan kudu positif, pergaulan kudu positif. Hati kita harus diolah. Carana supaya orang tidak terlanjur asyik dengan dosa, maka cepat-cepatlah manakala timbul sedikit kesadaran yang termuncul dalam hati kita, maka ucapkanlah istighfar 2. Sok lamun urang keur ngalakukeun dosa, aya teu ser dina hate ieu teh dosa. Aya talamun aya dina hate pada kitu, geuwat dikuatan ku istighfar supaya untuk keterlanjuran jeung kateterusan. Sabab lamun dosa geus kateterusan, maka lama-kelamaan sir nurani hati kita akan semakin padam. Pada akhirnya kita tidak bisa lagi melihat kebenaran. Yang ada adalah terus saja kita melakukan keburukan. Tapi itu pasti ada. Dan buktinya Fir'aun sendiri ketika dilolopkeun kana lautan, dia muncul kerendah diriannya sampai dia mengatakan amantu bi Rabbi Musa wa Harun. Kuring ayeuna iman ka Pangeran Musa jeung Pangeran Harun. Aya dina hatena. Berarti sebenarnya lain hari tamungkul, sebelumnya ge aya ngan katutupan ku berbagai kadurakan dilakukan ku manehna. Jadi lamun duraka semakin terus kita lakukan, semakin menjadi terbiasa, akan sangat sulit bagi kita untuk taubatnya. Mantake urang mah saeutik 2 tobat. Kalahkeun dosa saeutik 2 tobat. Nah, pasal ieu nyaritakeun tentang tobat. Tajibut taubat min kulli dzunubin fauron ala kulli mukallafin. Pikeun saha tobat teh pikeun jalma anu mukallaf. Mukallaf teh naon? Balik. Boga akal
Baleg mah berarti geus leupas tina masa kanak-kanak. Ari boga akal mah berarti teu gelo gitu tah. Maka samodea urang sebaleg acan. Balik teh atosna geus nepi kana usia kataklif pikeun ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Urang boga akal teu? Aya di dieu teu boga akal. Sugan aya anu gelo asup ka dieu. Nu gelo boga akal teu? Anu ngalinur boga akal teu? Kadang-kadang urang oge kaganggu akal urang hiji lamun keur urang keur ngalinur. Kaganggu akal urang. Tah urang kebenaran sebagai orang yang anu mukalaf balik ke boga akal, maka ketika urang ngalakukeun dosa wajib urang pikeun naon? Naon tobat teh? Annadmu kahiji nalangsa. Jadi nalangsa lain dijieun-jieun memang hanya akal Gusti. Nalangsa teu mesti harus ceurik. Ceurik adalah indikator dari nalangsa. Tetapi da aya zaman nu hese ceurik. Hese ceurik, hese we ceurik aya. Lain berarti ceurik nalangsa. Tetapi sedih dina hate hanya akal Gusti geuning tapi ngalakukeun dosa ieu. Tah lamun urang di tengah-tengah ngalakukeun dosa aya sir model kitu, itu adalah hidayah ti Allah. Begerak cang-cang kurang ngalakukan istighfar. Astagfirullahaladzim. Geuwah tinggalkeun eta pagawean dosa. Tah eta tobat. Nu kadua wal ikhla. Nyebut dosa. Ikhla teh nyebut dosa. Nyebutkeun kana dosa. Sebut dosa urang teh naon Gusti. Abdi teh geuning tos ngalakukeun astagfirullahaladzim. Nu katilu wal azmu ala alla yauda ilaihi. Ngajam pikeun moal ngabalikankeun deui kana eta naon dosa. Wal istighfar sareng istighfar. Aya istighfar anu diauradkeun ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tah model kieu nya. Allahumma gfirli khati'ati wa jahli wa israfi fi amri wa ma anta a'lamu bihi minni. Aya. Allahumma gfirli Gusti hampura abdi khati'ati segala rupa kesalahan abdi wa jahli kabodohan abdi wa israfi kaleuwih abdi bi amri dina segala urusan abdi. Jadi nu ngaran kaleuwihan dina urusan ge eta teh naon? Dosa. Segala sesuatu bisa kaleuwihan. Dahar bisa kaleuwihan teu? Efekna naon? Kamarkaan. Digawe aya bisa kaleuwihan teu? Bisa. Nepi ka poho kana ibadah. Neangan duit bisa kaleuwihan teu? Sampai bisa kaleuwihan teu? Segala sesuatu oge bisa berlebihan. Nu ngaran berlebihan mah goreng eta teh dosa. Mantap ge termasuk perkara anu kudu istighfaran ku urang. Wa israfi fi amri wa ma anta alamu bihi minni. Gusti anu maha uning ngapikeun abdi. Gering kurang diobatan. Obatna anu pas anu sesuai jeung penyakit urang maka urang jadi damang. Tapi lamun nu matak jadi damang kalau loba anting di urang overdosis. Nah, gitu. Itu kalau loba. Lanjut Rasul, Allahumma gfirli hazali wa jaddi wa khattaati wa amdi wa kullu dzalika indi. Allahumma gfirli ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma alantu wa ma anta alamu bihi minni. Antal muqaddimu wa antal muakhiru wa anta ala kulli syai'in qadir. Eta anu asok didikirkeun ku Imam Al-Ghazali dina kitab Ihya. Jadi tiluhur tah. Teu naon kurang ditulis dina kertas, tempelkeun dina dinding tempat urang salat. Sehingga awal-awal mah kurang dibaca heula, lama kelamaan makan rap dina otak urang, asup kana hate urang,
Jadi apa di luar kepala? Eta istighfar. Istighfar man teu panjang-panjang ku ngalimatkeun kalimat astagfirullahaladzim oge. Cekap nu penting mah dina hate hiji aya naon tadi? Ayat Adam, nu kadua aya ikla nyebutkeun kana dosa, nu katilu aya azam moal balik deui kana dosa, nu kaopat istighfar. Astagfirullahaladzim. Tapi cara ngucapkeun doa nu tadi mah leuwih mantep. Sabab mode kieu nya. Allahumma gfirli Gusti hampura abdi maqaddamtu dosa anu geus ti heula wa ma akhartu dosa anu arek dilakukeun lamun teh mah arek dilakukeun ku abdi wa ma asrartu doa anu rahasia dosa anu rahasia wa ma alantu dosa anu nemrak wa ma anta alamu bihi minni Gusti langkung uningan tibatan abdi antal muqaddimu wa antal muakhir Gusti anu tipayun Gusti anu tipengkar wa anta ala kulli syai'in qadir Gusti maha kuasa terhadap segala perkara. Taeta doa istighfar. Wa in kana dzanba tarku fardin lamun teh mah bukti adan wa in kana dzanbu tarku fardin lamun teh mah dosana teh ninggalkeun kafarduan tarolah urang ninggalkeun salat naon salat fardu qada maka kudu qadaan au tabiatal li adamin atanapi dosa nu berkaitan sareng anak Adam qada'u au istirdahu hiji nu naikeunana anu jadi dosa tarolah ngahutang teu naur nipu teu naur ngaran nipu mada niatna ge teu naur tapi lamun urang sadar maka tipuan eta urang buat hayang dikumaha digentosan ku urang au istirdahu atawa menta ridho urang loba teuing geuning taureunana ge moal manta kabayar ku urang masing kawe dijual jeung harta-harta urang jeung baju-baju nu dipake oge moal manta kabayar nyuhunkeun diri dokeun we sapalik mudah-mudahan bisa ngaridokeunana kitu tah sehingga urang bersih di payunan Allah bersih oge dosa di payunan jalmi sehingga pada akhirnya mah lamun urang geus jadi jalma nu tukang istighfar atau minal mustaghfirin maka urang dalam kondisi bersih jiwa urang anu suci pada akhirnya lamun urang meninggal dunia teh ku Allah teh diundang langsung ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Adi sahabat Gusti tanya dihayang wahai jiwa-jiwa anu karna geus istighfar geus taubat irji'i ada barang ka kaula itu sebuah kalimat panghayap anu sedemikian menyejukkan leres teh irji'i kadari dipanggil ku Gusti ila rabbiki ka pangeran anjeun radiyatan barina anu ridho anjeun ridho kaula oge radiyatan padkhuli fi ibadi pek asup ka jajaran hamba kaula wadkhuli jannati pek anjeun asup kana surga kaula. Gusti nu agung kabayangnya urang dihayat ku Gusti di saat kurang kembali ka Gusti dalam kondisi suci sabab lain teu ngalaksanakeun dosa dah saha jalma nu teu boga dosa ngan dosana kaburu di istighfaran sameme urang mau ayeuna bulan puasa bager mangpaatkeun istighfar urang arek anu sirrin dosa anu teu apal urang teh au a'lan atawa dosa anu nambra pugu-pugu urang teh apal dosa dilakukeun urang buat we istighfar terus ikuti dosa kita itu dengan istighfar sabab urang teu apal iraha bakal dipanggil ku Allah Subhanahu wa taala supaya urang teh dihayat ku Gusti diparentah asup kana surgana dirangkul ku Gusti ya Allah penuh dengan kenikmatan penuh dengan kana neraka makan dijejak jeung dialungkeun bae ahli-ahli nu neraka mah kana neraka teh kumaha dijejak dialungkeun
dipaksa si asup ka neraka, tapi kana surga mah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Ka dieu ka kaula kayak asup ka hamba kaula, kayak asup ka surga kaula. Sebuah kalimat ajakan dari Allah Subhanahu wa taala yang sangat-sangat ini juga. Mudah-mudahan kurang husnul khotimah. Jigana pamaosan Bapak, pamaosan anu terakhir ayeuna sabab geus kitu hidup. Jig sing saralamatnya. Hampura Bapaknya sampai acan tidak ngantunkeun ieu pamaosan. Hampura Bapak dina samudaya kalepatan Bapak rumasa jadi guru can sampurna boro-boro sampurna. Jadi guru nu bener ge acan Bapak teh. Loba kene kakurangan, loba kene kasalahan. Nu kaduana bade ngahampura ka Bapak. Sami dihapunten ku Bapak lamun aya insyaallah aya hidup mah. Nu kaduana nyuhunkeun diikhlaskeun diredolkeun boh nu sifatna tuangeun teueuteuh atanapi panitah Bapak. Rumasa nu ngaran jadi guru mah sok loba nitah kanu jadi murid teh. Kusabab kieu nyuhunkeun diikhlaskeun diridhokeun, mudah-mudahan jadi amal kasayan hidup sadaya. Amin. Mudah-mudahan hiji waktu urang lain di dunia sosobatan sasarangan teh, tetapi urang satu generasi berada di akhirat Allah Subhanahu wa taala. Sakitu anu kapihatur, wilujeng uih ka bumi masing-masing, dugikeun salam ti Bapa sampai guru-guru hidup di husnul khotimahnya. Sing salamet di perjalananana Bapa mengucapkeun kullu amin wa antum bi khair minal aidina wal faizin. Hampura mudah-mudahan sadayana termasuk minal aidina wal faizin. Ilalika massalamat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.